masjid-masjid dikosongkeun gara-gara corona, pengajian dibubarkeun, ari pasar rame bae, ari mall pinuh terus, tempat hiburan jalan terus gara-gara corona, muludan dilarang-larang, ari pilkada jalan terus. Di mana otakna dia wi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah alladzi arsala rasulahu bil huda lin-nasi kaffah wa anzala 'alaihi al-Qur'ana hudan lin-nasi wa rahmah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim ala rasulir rahmah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi hudatil ummah salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi ayatihi al-karimah wa huwa asdaqul maqala. Fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-salatu mi'rajul mu'minin. Wa qala fi haditsin ukhra la ya'ti 'alaikum zamanun illa walladhi ba'dahu syarrun minhu hatta yalqaw rabbakum. Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirina walhamdulillahi rabbil hadratal mukarramina wa sadatal muhtaramina wa ashabal fadilah, segenap para alimin ulama, para masyayikhil kiram, para kiai, para kasepuhan bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, bil khusus para dewan guru setempat. Hapunten terjabatkeun namina ta'ziman wa takriman bi ashabil hujjah. Urang doakeun mugia guru-guru urang sadaya sing dipaparing yuswa nu barokah ku Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintah dikawit RT RW atau Bapak Lurah manawi aya, urang doakeun mudah-mudahan aparatur pemerintah anu hadir sejak ngiringan peringatan Isra Mi'raj ieu, mudah-mudahan Allah jadikeun para pejabat anu senantiasa ningkatkeun kadar kualitas iman di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Segenap panitia peringatan hari besar Islam Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu diayakeun di Kampung Benying Legon. Urang doakeun para panitia beserta masyarakat naon rupiah anu parantos dikorbankeun baik hartana maupun tanagina, mudah-mudahan Allah balas dengan balasan anu berlipat ganda. Amin ya Allah ya Rabbal. Bapak-bapak, ibu-ibu, para santri asadakumullah. Syukur alhamdulillah urang panjatkeun ka hadrat Allah Subhanahu wa taala dina wengi ayeuna urang sadaya tiasa riung ngumpul dina raraga Mikaeling. Dua peristiwa nu sangat penting di Isra jeung di Mi'rajkeunana junjunan urang sadaya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan perkumpulan urang dina wengi ayeuna Allah catat sebagai nilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala.
Sholawat teriring salam mugi Allah limpah curahkeun ka junjungan alam yakni habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi Allah tetepkeun ka para keluargina, para sahabatna, mugi mudah-mudahan urang sadaya jaga jeumal qiyamah kene syafaat mantenna. Amin ya Allah ya rabbal. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Hampir setiap tahun umat Islam ngayakeun Rajaban, termasuk dina tahun ayeuna urang masih beruntung di Kabupaten Pandeglang masih kene longgar ngayakeun peringatan Isra wal Mi'raj. Di tempat anu lain teu saeutik panitia masyarakat rek ngayakeun Rajaban teu bisa ngayakeun perkumpulan samodel kieu dengan alasan terusir corona. Satu sisi orang umat Islam prihatin ketika datang bulan Rajab, di saat-saat umat Islam memperingati dua peristiwa yang sangat penting anu memang kurang wajib diingat-ingat. Ternyata Isra jeung Mi'raj Rasul ieu saking pentingna eta Isra Rasul Allah rekam di dalam Al-Qur'an. Teman-teman urang sering diingat-ingat. Anu padahal ayat anu ngajelaskeun tentang Isra Kangjeng Nabi dina Al-Qur'an 114 surat di dalam Al-Qur'an, ayat anu ngajelaskeun tentang Isra Rasul ngeun saayat. Tapi saking hebatna eta peristiwa Isra Rasul, ayat anu ngajelaskeun tentang perjalanan Kangjeng Nabi sampai dijadikan nama dalam surat disebut surat Al-Isra. Sehingga ia pentingna Isra Kangjeng Nabi lamun urang ningali kana pangkar sejarah. Setelah Rasul diisrakeun ku Allah, alam dunia sempat geger. Bahkan orang-orang Mekah teu saeutik anu nganggap Rasul urang sebagai orang gila. Karena perjalanan jarak tempuh Mekah Palestina naik ke Sidratil Muntaha hanya membutuhkan waktu seperempat malam. Bukti seperempat malam dina ayatna elapat lailan menggunakan isim nakirah cek santi li ifadati taklil nudukeun kana mana saeutik. Jaga hati ku akal manusia memang Isra Rasul laisa min amalil jawarih moal ka hati ku akal urang. Bukti keterbatasan akal manusia menunjukkan besarnya kekuasaan Allah. Ulah kan ngomongkeun Isra Kangjeng Nabi anu teu kaharti ku akal manusia. Dadablan Allah anu nempel dina awak urang lamun dipikiran ku akal moal bakal nyampe. Ulah ngomongkeun pojit di jero beuteung jero teuing sagede bulu beheulana dina awak urang aya bulu Pak ya bulu geus teu kaharti ku akal teu kaharti eta bulu beda tempat beda ngaran bulu eta padahal rupana bulu-bulu kene beda tempat beda ngaran. Setiap beda ngaran pasti beda sifat. Bulu tina sirah aya bulu namina naon? Rambut. Di handap rambut aya bulu ngajepak naon ngaranna? Tuh geus beda sih eta tah. Dina mata aya bulu ngaranna bulu mata. Dina irung aya bulu ngaranna bulu irung. Na kelek aya keneh bulu ngaranna bulu. Tuh geus beda teh. Beda tempat, beda ngaran. Setiap beda ngaran pasti beda sifat. Rambut lamun bertahun-tahun tadi potong, panjang moal, gondrong moal, halis pernah ngagondrongan. Sugan urang penying nonton di, ayo macam halis gondrong tidak. Tuh ternyata ulah kan ngomongkeun Isra Kangjeng Nabi. Maka kita ambil sebuah natijah, apapun kalau sudah dikatakan di dalam Al-Quran tidak ada hak bagi manusia untuk mengotak-atik, tidak ada hak
sebagai manusia wajib iman, wajib percaya, wajib menerima karena Isra Rasul. Sebab orang diancam ku para ulama, man ankara Isra'an Nabi faqad kafara. Saha jalma anu teu percaya kana Isra Rasul, jalma anu teu iman kana Isra Rasul, berarti eta jalma teu iman kana Al-Qur'an. Lamun aya manusia anu teu iman kana Al-Qur'an, ulahkeun 114 surat di dalam Al-Qur'an kita tidak iman. Satu surat dina Al-Qur'an urang teu iman. Saayat dina Al-Qur'an kita tidak iman. Bahkan satu huruf dalam Al-Qur'an tidak iman, faqad kafaro, berarti eta jalma hukumna kaf. Ya dulur punten, lamun istilah Allah jalma nu teu iman disebut kafir pula sok dirubah-rubah. Yang paling enak ngadeng merubah-rubah orang kafir dengan sebutan non muslim. Gila ngadeng lagi. Bener kan enggak? Lamun cok Allah kafir bejakeun kaf. Lah sieun-sieun. Namun kafir disebut non muslim bingung ke pelebah taraweh. Qul ya ayyuhal non muslim. Bingung. Lamun urang ningali karena sejarah ternyata Isra Rasul ieu bukan tanpa sebab. Bukan tanpa latar belakang. Aya penyebabnya, aya latar belakangnya. Kenapa Rasul diisrakan ku Allah? Anu pertama cek para ulama sejarah, Rasul diisrakan ku Allah inda jafafi ahlil ardi, ketika penduduk bumi sudah mengalami dekadensi moral, ketika manusia di alam dunia sudah tidak mengenal Allah, ketika manusia di dunia sudah tidak mengindahkan hukum-hukum Allah, terjadi Isra Rasul. Yang kedua, ketika Rasul sudah mengalami dakwahnya sudah mengalami stagnan, mentok dakwah Rasul. Rasul di Mekah dakwah umatnya bertambah. Ulahkan sifat nabatu, keluarga Rasul sendiri banyak yang tidak menerima dakwah Islam. Lalu pertanyaan, apakah Rasul ketika dakwah umatnya tidak bertambah, apakah Rasul berdakwah? Tidak, Rasul terus berdakwah. Ia ngandung pihartos dan kaurang sadaya. Para ustadz, para kiai, para ulama, ketika santri tidak bertambah, ketika jamaah pengajian tenambah, ulah orang ngaji terus ke ngaji. Sanajan ngaji jeung tiang masjid, terus ke ngaji. Maulah kiaina pundung. Pena jamaah nu hadir di luar. Udah aki-aki kabeh. Hiji batuk pae, hiji nyeri huntu, hiji tekaup di baju molor pae sudah. Begitu kieu muka kitab di masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah faslun. Jamaah ngaleh kabeh. Cek kiai dolor minggu hareup ngaji prek. Kiai na bodoh. Rasul tidak berhenti dakwah. Rasul mengatur strategi dakwah, pindah dakwah nanti Makkah ke Taif, dengan harapan sugan masyarakat Taif mau menerima dakwah Rasul. Tapi apa yang terjadi? Setelah Rasul berangkat ke Taif dengan tujuan dakwah, Rasul disambut oleh masyarakat Taif dengan lemparan batu. Tuh tinggalin Pak, Masya Allah, Rasul mendakwahnya sampai di mana dengan ku batu, sampai bercucuran darah. Belum pernah terjadi umat nak terdakwah di balapan ku batu, belum pernah terjadi. Pernah di Benying Legon, anu keur ceramah di balapan ku batu pernah. Pernah. Rek ngajajal, rek nyobaan. Aing ceramah penting di balapan ku batu rek ngajajal. Ngendong ieu PRT mau balik ya. Gelut jeung aing sadatangna. Urusan menang jeung elehku memantas gelut beda juga mah. Tuh tinggal Rasul dakwahna sampai di balapan ku batu, sampai bercucuran darah. Apa Rasul marah? Tidak. Bahkan malaikat Jibril sempat tantangan, Muhammad, andai kata kamu mau Muhammad, seluruh gunung yang ada di Taif akan aku lemparkan kepada masyarakat Taif.
Apa jawaban Rasul? La ya Jibril, la ya Jibril, ulah Jibril, ulah. Rasul malah membalas dengan doa yang terbaik. Cek Rasulullah, Allahumma hdihim fa innahum qaumun la yafqahun. Ya Allah, berikan hidayah kepada masyarakat Taif sebab mereka belum tahu siapa aku sebenarnya. Begitu lembut hati Rasulullah. Setelah Rasul gagal dakwah di Taif, Rasul kembali ke Mekah dengan membawa kekecewaan. Sadongkapna Rasul di Mekah, Allah kembali menguji kesabaran Rasulullah dengan ujian yang lebih berat. Nah, ujian anak, dua orang yang Rasul cintai wafat dalam tahun yang bersamaan. Sehingga ulama sejarah menyebutkan dengan istilah Amul Husni, tahun kesedihan, tahun duka cita. Yang pertama, Rasul dikantunkan kumamangna Abu Thalib. Walaupun Abu Thalib tidak mendapatkan hidayah, terasuk karena golongan umat Rasulullah, tapi Abu Thalib sebagai backing Rasulullah. Selama Abu Thalib masih kena hirup, tidak ada satupun masyarakat kafir Quraisy yang berani menyentuh kulit Rasulullah. Abu Thalib wafat. Tidak lama setelah Abu Thalib wafat, tanggal 11 Ramadan, 3 tahun sebelum Rasul hijrah ke Madinah, istri tercinta Sayyidatuna Khadijah wafat. Ini pukulan yang berat bagi Rasulullah ketika Khadijah ngantungkan alam dunia. Kenapa? Karena Rasul sadar, sehebat apapun laki-laki, tanpa ibu-ibu, nanaonan, nanaon, ampun apa? Belah dia belah kubikannya. Sebab pun fitrah lalaki, dasar lalaki, bolokon kita lalaki, lamun di dunia bikang. Bener be? Ilamun di blok dia, di benying melegon, penduduknya kabeh lalaki, yakin bolokon kabeh. RT-na bolokon, RW-na bolokon, Ustadna serba baik. Liuk itu lalaki, liuk tadi lalaki, bingung berapa. Maka wajar ketika Rasul ditinggalkan oleh Siti Khadijah, Rasul merasa terpukul. Ya, penting Pak. Sakit pribadi ngariwayatkeun di saat Khadijah wafat. Siti Khadijah ketika hendak wafat, nyarios ka Rasulullah, hayang dihampura ku Rasulullah. Ibu-ibu lah mana dia ibu-ibu? Mana ya Khadijah benyai boleh? Oh, Khadijah Rasulullah berbakti ke Rasulullah, bahkan seluruh harta kekayaannya 2/3 tanah Mekah adalah milik Khadijah. Sadayana dipasihkan ke Rasulullah, menjelang wafat tetap minta hampura ka salaki. Ayah Khadijah di dia gitu ayah. Nyeun doraga unggal poe ka salaki, paling jago minta hampura lebaran doang. Bari ngagel tage. Bener tah? Salat balik di masjid salat bari ngagel. Kak, hampuranya sakitu doang. Betul atau tidak? Bahkan ketika menjelang detik-detik rek datangna ajaran Siti Khadijah, Siti Khadijah memanggil putri kesayangannya Siti Fatimah. Fatimah ta'ali, Fatimah kadia gelis. Saur Siti Fatimah, naon umi? Fatimah, sampaikan ke ayahmu, sampaikan kepada ayahmu, bejakeun ka bapak anjeun Fatimah. Ajal kaula sakedap didongkap. Wayahna kaula ieu sieun kana siksa kubur, Fatimah sieun kana siksa kubur. Wayahna pangsuhunkeun ku anjeun, kaula minta sorban anu biasa dipake ku Rasulullah untuk menerima wahyu dari Allah. Ulah izin minta Fatimah izin. Akhirnya disampaikan oleh Siti Fatimah, ya Rasulullah, istrimu minta sorban yang biasa kau pakai untuk menerima wahyu dari Allah, karena istrimu takut terhadap siksa kubur. Sugan we cenah ku sorban Rasulullah ta Allah mau nyiksa di jero kubur. Akhirnya Rasulullah tersenyum. Cek Rasulullah, Khadijah, apa yang aku kenakan saat ini adalah hartamu Khadijah.
pakaian anu dipake ku kaula cek Kanjeng Nabi ieu tina harta kekayaan anjeun Khadijah. Jangan kau khawatirkan, Allah sudah menitipkan salam untukmu wahai Khadijah. Bahkan Allah sudah menyiapkan surga untukmu wahai Khadijah. Begitu Siti Khadijah mendengar bahwa Allah menyiapkan surga, Siti Khadijah wafat persis di pangkuan Rasulullah. Begitu Khadijah wafat, turunlah malaikat Jibril menghampiri Rasulullah dengan membawa 5 helai kain kafan. Malaikat Jibril, Muhammad, aku datang menemui menyampaikan pesan dari Allah. Aku membawa 5 kain kafan Muhammad. Kain kafan yang pertama Allah titipkan untuk istrimu Khadijah Muhammad. Kain kafan yang kedua Allah amanatkan untukmu wahai Muhammad. Kain kafan yang ketiga Allah berikan untuk Siti Fatimah anak tercintamu Muhammad. Kain kafan yang keempat Allah siapkan untuk menantumu Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Kain kafan yang kelima cek malaikat Jibril ia pikeun incu anjeun Sayyidina Hasan bin Ali. Jibril tidak menuliskan kata-katanya, malah Jibril cerita. Cek Rasulullah mata ya Jibril. Jibril ari anjeun ceuri kunaon? Muhammad, incu anjeun nu hiji mah teu kabagian kain kafan Muhammad. Husain bin Ali tidak dapat kain kafan dari Allah Muhammad, karena Husain bakal maut di tangan umat anjeun, kepalanya bakal dipenggal, jasadnya tidak dibungkus, tidak dimandikan, bahkan kepalanya pakai main bola Muhammad. Cerik Jibril mendengar bahwa cucu Rasulullah Sayyidina Husain akan mati di tangan oleh umatnya. Pertanyaan orang ayeuna, apa Rasul ngadu ka Allah? Apa Rasul protes ka Allah? Apa Rasul minta dirubah takdir incuna ka Allah? Tidak. Rasul menerima keputusan dan takdir dari Allah. Geus dibejaan incuna bakal maut kieu-kieu geus dibejaan. Rasul teu minta dirubah takdirna ka Allah. Henteu. Ari urang kakarang di lockdown doang. Haliu kabehan, galau kabehan. Salaki jeung pamajikan pasea gara-gara lockdown. Betul atau tidak? Maka ternyata lama orang ningali karena riwayat tadi 2 orang yang Rasul cintai wafat, terjadi Isra Rasul. Rasul sebelum diisrokan luar biasa Pak, perjuangannya berat. Maka orang sebagai umatnya sadar ternyata Rasul sampai diisrokan mengalami perjuangan yang sangat berat. Kita tidak mengindahkan oleh tina Isra Rasul, perintah tina Isra Rasul, berarti sama halnya kita tidak menghargai dan menghormati perjuangan Rasulullah. Betul? Tidak di dia Pak. Orang sampai beliakan ayatan Rajaban di tengah pandemi. Panggung luar biasa. Aing ka Arabang ieu ceramah panggung segala-segala. Hebat nih luar biasa. Namun tiap panitia nyin panggung doang ki perlu mana bisa lompatan. Dadang tihang tangkal awi buah jauh. Mulai karena Rajaban moal kieu ieu Pak RT moal. Berenang tuh. Teangan kau unggal lembur unggal negara aya tangkal abi buahna jauh. Ampura Pak, bola sering keliling kampung-kampung, keliling kabupaten kota. Kakarak manggih aing panggung di hareup akuarium. Luar biasa. Itu tadi bawa ku mau balik tangan akuarium maksudnya. Bawa yang kita aku akuarium doang ini pada. Udah tidak ada dong. Lalu naleuti. Kayaknya panitia tahu tentang bocoran nih panitia.
RT waktu datang kan ungkulan dulu pantesan dulu kena akuarium aing bae. Dulu kena akuarium dengan tak aku dimakur meletik noy magel deh. Laukna ge noy mahal RT. Lauk beunteur tah. Maka alhamdulillah orang memastikan bisa ngayakeun rajaban alhamdulillah. Tinggal di tempat-tempat lain mohon maaf ketat teu meunang ngayakeun rajaban. Akan kamar diberi pados ketika ngisi acara di puncak Bogor, sempat-sempatnya ditolak sama Polres Bogor. Kebetulan acaranya di Kiai Sepuh alumni Kadukaung, alumni pertama Kadukaung di daerah Tajuh. 1 minggu sebelum acara panitia dongkap ke Rangkas, masih ada laporan, Kang apunten kami kamar di dongkapan di Polres Bogor, acara kami dilarang. Jadi Polres begitu nanya siapa penceramahnya, dibeja penguti Rangkas Pak. Oh bahaya. Kalau bisa panitia cek Polres ganti penceramahnya, hepan tol saja beta. Jom air dicokot bom, belum dasi tak polisi ya. Tolong diganti aja penceramahnya. Tanya Kiainya langsung aja ke Polres. Maka Polres kami ngundang Haji Jalan itu sudah 5 tahun nggak dapat waktu terus Pak. Tahun aina kali macam akarat menanggih lain bulan mulut Pak, bulan Sapar kayak tuh muludan di kami, bulan Sapar muludan kami itu. Akhirnya kata Polres Bogor apa? Kalau Pak Kiai mau itu aja penceramahnya silakan, tapi dengan syarat 1 tidak boleh pakai panggung, anu kedua ulah pakai tenda, anu ketiga boleh pakai sound system. Panrek mayan aing nggak bisa bawa. Akhirnya panitia mau gimana cina Kang, cina upama minta ngangge sound system cina Kang turun dongkap ke Bogor, datang aing. Mau pamali aing kita pakai sampai ke dikit. Ayo. Ternyata betul Pak, persis pula doang congcok teh. Artinya apa? Eta tempat ceramah panggung eueuh, tenda eueuh. Aja itu aing ngaji di mana ya? Di tengah kayaknya atau di doang congcok aing kieu di dieu gitu. Ilah Allah. Untung aing agak-agak di gitu kan. Artinya apa? Ini satu keprihatinan untuk kita Pak. Apunten, uling moal ngarewetkeun kitab dadir moal. Terus yakin guru-guru setempat sering ngebahas kitab dadir, betul? Terus kula moal ngacak-ngacak tanduran batir moal. Ini kula ceramah, kula mah pantang ceramah nyandak tina kitab dadir moal. Naon sababna bisi disangka mau balik menang ngapalkeun. Murah menang ngapalkeun. Murah kula mah mau balik update. Apa yang sedang viral itu yang akan saya bahas. Tak aing mahal ulah kalah. Ini berangkat dari sebuah keprihatinan. Ningali kondisi umat Islam zaman ayeuna luar biasa, seolah-olah ibadah dibatasi, seolah-olah. Anu padahal umat Islam sepanjang tahun selalu bertambah. Di Indonesia mayoritas umat Islam, Pandeglang hampir 100% umat Islam. Tapi ternyata umat Islam dibikin tidak berdaya. Lamun orang ningali karena keterangan Rasulullah, orang terkudu aneh. Imam Bukhari ngariwayatkan di hadisnya, la ya'ti alaikum zamanun illa walladhi ba'dahu syarrun minhu. Cek Kanjeng Nabi moal datang hiji mangsa ka aranjeun kabeh, illa walladhi ba'dahu syarrun minhu, kecuali eta manusia akan lebih bejat, lebih parah daripada tahun-tahun sebelumnya. Ya, ternyata tablah ditenakan agama akan semakin hancur. Seperti ayat persis apa yang disampaikan ku Rasulullah sudah mulai tembong satu persatu. Ingat, gara-gara COVID-19 umat Islam jadi korban. Gara-gara si corona
umat Islam dibikin paranoid, umat Islam dibikin takut gara-gara corona. Aneh, ari kana corona sieun, ari kanu nyieun corona teu boga kasieun. Aneh. Ayo kita pikir. Ya cek ulang eta corona ngomong Pak. Corona eta doang. Aya ngaran eueuh rupa corona teh. Coba hampura kula nanya penumpang kolot tadi dia hampura bae. Kula nanya beneran nih. Eta kira-kira bobok dong kumaha? Corona. Cenah beureum mata nanya bobok aya cenah kene deui sarua. Bener kan? Artinya apa? Aneh ketika umat Islam ngaku sieun karena bobok. Aneh. Uring rek naros bentar. Lamun urang leumpang tengah peuting ka kuburan sieun teh. Sieun lamun ti urang sieun teh. Ari kitu eta bobok ayeuna peuting doang. Aneh Pak. Bobok ti urang eta hees kabeh. Aneh. Leumpang dinu poek sarangan sieun tante. Sieun dinu caang sieun tante. Ari kitu bobok milih tempat. Artinya apa? Ya umat Islam dibikin takut gara-gara corona. Padahal justru umat Islam jadi korban terbesar gara-gara corona. Tinggal gara-gara corona anak kita 1 tahun tidak belajar di sekolah, betul? Guru nganggur. Nguyu sampai jempol guru, RT jempol gede. Online baik. Betul kan? Anak kita tidak sekolah 1 tahun Pak, dia tidak bodoh anak kurang. Cepat, kiai pada belajar online, belajar online. Ya dulur, belajar online itu tidak sesuai dengan kaidah ta'lim. Man ta'allama ilman bila syaikhin fa syaikhuhu syaitan. Saja anu belajar tina Google, belajar tina HP, belajar melalui online tanpa seorang guru, maka guruna jur. Depan kami jadi ditahan dengan aku menteri kiai, berarti menterina menteri. Oh gitu ya. Menteri atau kami kita dapat instruksi dari Jokowi Pak Kiai, berarti eta Jokowi Bapak kolot. Oh begitu. Kan aneh orang Pak. Anak orang dipaksa kita belajar online. Dulu zaman kita sekolah pun Pak, zaman kula sekolah, guru melarang anak siswa bawa alat komunikasi ke kelas, betul? Bila ayeuna budak SD dipaksa kudu boga HP. La ilaha illallah. Ngareng hika kolot ka induna mah beulikeun Android. Cek induna Android mah boga ini rok. Ayeuna kapaksa teu boga duit ge meuli Android yang paling murah itu buatan Cina. Berarti orang dijajah kene ku tangkorak Cina. Sakitu chip sipit eta si Cina bisa ngajajah. Aing mah mikir ku malamun belok teh. La ilaha illallah. Hampura ieu akibat lockdown yang kamari. Punten Pak, kamari Rajab tahun kamari 30 panggung aya lockdown. Lamun ayeuna di lockdown deui meuni keneh gelut aing terus terang bae. Urusan aing guru ya urusan aing. La ilaha illallah. Tinggal masuk kadang-kadang kalau seserian ketika Satgas memberikan sosialisasi ke masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu menghadapi pandemi COVID-19 pakai protokol kesehatan. Protokol kesehatan pakai 3M. M yang pertama harus menjaga jarak. Bapak ibu gara-gara corona sameter. Sameter kah? Sameter. Corona sameter. Tadi itu boga salah kisi panjang sameter. La ilaha illallah. Bukan hanya tidur pun Pak, masjid di kota-kota. Masjid di kota-kota jaraknya sameter antara makmum dengan makmum, betul tidak? Di mana ajaran Rasulullah, di mana tuntunan Rasulullah yang pernah mengatakan, "Shollu kama ra'aitumuni usolli."
Sholat anjen seperti anjen ningali kaulah sholat cek Rasul. Rasul setiap jadi imam, Rasul selalu nengok ke belakang. Bijaksana Rasul kayak gitu. Lihat penumpang dulu Pak. Nah, imam ulah main jejak Pak imam. Imam beres komat la ilaha illallah, masuk imam. Allahu akbar. Deuleum heula penumpang. Bisi aya aki-aki kira-kira kan. Aduh musuh batu. Ya ibarat supir angkot. Namun penumpang candiuk ulah akan ditinjak gas. Aduh musuh batu. Betul apa tidak? Atuh dina salat ge sarua imam ulah main jejak pasya. Nengok dulu ke belakang. Apa manfaatnya? Rasul ngabsen. Saya sahabat anu biasa didinya kemana ya? Bawa kering. Di absen ku imam. Bari Rasul ngomong, "Sawu sufufakum fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah." Luruskan dan rapatkan barisan. Karena lurus dan rapat dalam barisan salat merupakan kesempurnaan salat. Ketika sahabat jarak nantung aya sajengkal kana makmum anu lain, Rasul marah. Apa kata Rasul? Jangan biarkan iblis ada di tengah-tengah kalian sholat. Jaraknya sajengkal, cek Rasul, jangan biarkan iblis ada di tengah-tengah kalian sholat. Ngen sajengkal ayah iblis, ayana sameter di masjid, berarti keluarga besar juri ayah kabeh di masjid. Betul betul tidak? Incuna bapak kolot, ayah kabeh di masjid. La ilaha illallah. Yang kedua, cek Satgas harus menggunakan masker. Nah, jadi dia yang paling enak ya. Terus terang, ulah paling enak lamun terceramah eta bikang make masker. Enak kainna. Naon sababna? Ulah teh bisa ngabedakeun mana nu geulis, mana nu monyong. Pan bingung. Eta hati jadi goreng sangka, geulis tah monyong ngejar. Jadi maskeran dia buah monyong cek aja. Padahal gulis betul dianggap monyong. Gue kadang-kadang ingat pernah trauma Pak, pernah katipu baheula. Punten, gula baheula ngalaman Badung. Dari zaman Mas Santen gula ngalaman Badung. Ngeun pedah gula mah Badung ikhlas baheula Mang Santri. Makanya ditakdirkan jadi kiai. Mang Santri mah jadi kiai kudu ikhlas dia Badungna. Mana Badungna gula baheula? Batur mah ngaji, aing menonton layar tancap baheula eta. Paling resep pengadeng layar tancap cukup lupa udah. Eta di layar tancap mandi awewe. Katempona geulis eta bikang katempona. Nyawa geulis eta bikang itu. Mana ciri geulisna? Teu kaok nutupan kieu. Yakin cek aing geulis eta bikang kieu. Biasa di deketan kenalan. Kan gitu lalaki we. Lamun boga kahayang ka bikang eta. Apapun akan dipakai jurusnya. Benar enggak? Jurus pamungkas lelaki untuk menaklukkan hati perempuan dengan satu cara. Apa caranya? Menjual jasa. Traktir. Dengan beli Rex. Tawaran ku pula. Nih, bade baso. Gitu. Waduh, gagal dong gitu. Tapi ulah nyerah terus bae. Pales nih. Jadi di bae. Ulah nyerah terus bae. Seprit itu mah jadi beli baik. Waduh, bingung ibu lagi. Sekulane gerang ngomong hayang naon. Mumpung aya pedagang itu kan tenang di traktir ku aya boga duit menang markeun gitu kan. Tuh urang mau panti mana deui Bang menang duit tadi kobong bener enggak? Jangan sakitu doang. Aya nyolatkeun batu biasa cair. 3 bulan udah pakai krisis moneter lah. Aja itu kan yang ngomong hayang naon. Akhirnya ngomong karena di desa pukulan lah ngomong hayang naon. Akhirnya ngomong hayang suah. Cek hayang naon ieu suah. Sumpah teh hareuy eta pete. Untung aya babaturanna nu ngartieun kana bahasa. Ngomong ka kula. Si Neng hayang suuk cenah. Aing jauh amat tina suuk kana sumah di sebelumnya. Barang dibukakeun tiung horeng suing. Ya ilaha illallah, aing katiku dia suah haram jadi. Tak kawas ya bikang nu make masker bisa suah doang nih ya.
Artinya apa? Punten dulu. Masker itu tidak jadi jaminan orang selamat dari corona, betul? Terbukti apa? Fakta di lapangan 600 tenaga medis anu lengkap pakai alat pelindung diri, pakai masker, pakai sarung tangan, pakai baju robot, waktu napai mata tepat, betul tidak? Maka di dia aneh, kok aneh ya Satgas ari jalma cager dipariksa maskerna, jalma cager diragia masker, ari nu edan can pernah dipariksa. Pernah ieu bupati ngabagi masker nu edan. Pan urang mah jalma cager Pak. Ti imah lumpat ka pasar balaja, pan ciri cager. Bener enggak? Jalan mun geuning urang nganengok we di imah. Ari nu cager dipariksa, ari nu edan can pernah dipariksa. Kalau memang penyebaran virus COVID ini dari penyebaran orang ke orang, atuh nu edan kudu ditewakan cek aing mah. Belikeun masker. Jadi alhamdulillah sampai ka poe ayeuna can pernah ngeuleuh nu edan siling kerokan gara-gara asup angin. Sudah pernah dengar di mana bilang nu edan siling kerokan asup angin. Ya biasa wae saya tahu. Betul geger covid geger corona jadi ya anteng bahas itu bener kan tuh. Yang ketiga cek Satgas harus mencuci tangan. Keluar rumah cuci tangan, masuk rumah cuci tangan. Ya urang benying legon lamun hayang salamet tina corona teruskeun ngomongna teu cukup ku cuci tangan, teruskeun beres cuci tangan kekemu ngisrup cai, ngumbah beungeut, ngumbah leungeun, ngusap sirah, ngusap ceuli, ngumbah cokor. Salamet corona. Atuh teh cenah ngalaud aja. Atuh we. Karena ada jaminan dari Rasulullah Pak. Jalma anu ngadawamkeun kana wudu dijamin hatena bersih, pikiranna jernih. Wudu batal wudu deui, batal wudu deui. Dijamin ku Rasulullah hatena bersih, otakna bakal jernih. Hate anu jero bisa bersih karena dawamna wudu, apalagi dohir awak urang anu luar. Makanya pantes para ulama ahli-ahli fikih memeh nanggit kitab ngomongkeun bab sinaya, bab muamalah, bab muhkamat, hukum-hukum anu lain. Pasti bab yang pertama ulama-ulama fikih selalu memulai dengan ayat babut toharoti, bab bebersih. Ya mahantam ku Satgas citah kokobo unggal poe ari ngatuh henteu. Atuh modal lain ku corona si eta mah. Artinya atuh. Betul apa tidak? Makanya punten Pak. Kalau kita menyikapi corona ia menggunakan logika, pakai akal, moal bakal nyampe, moal bakalnya. Jangankan kita, ahli-ahli kimia, ilmuwan di bidang kedokteran sampai ke detik ayeuna belum mampu menemukan formula yang bisa menyembuhkan corona. Kenapa? Karena pakai akal. Ulama umat Islam dulur pakai pendekatan tauhid, pakai akidah menghadapi corona. Ada ungkapan seorang ulama Mesir, mujadid abad ke-20, anu namina Syekh Muhammad Mitwali Asy-Sya'rawi. Umur 11 tahun sudah hafal Quran. Umur 11 tahun hafal Quran. Anu wafat tahun 1999. Anyar kene. Seluruh Mesir berduka ketika ulama itu meninggal. Ada ungkapannya sangat menarik. Bejakan ulah. Bejakan bahasa Mesir. Lanjut terjemahkan ke bahasa Benyi. Loba amat kahayang mah. Kata Syekh Muhammad Mitwali Asy-Sya'rawi kieu ungkapan. Tastarihu fil ta'irah wa la ta'rifu qa'idaha wa tastarihu fis safinah wa la ta'rifu qibtanaha. Anda merasa nyaman ketika duduk di kursi pesawat, padahal orang teu wau saha pilotna. Ibu bapak yang pernah naik pesawat, pernah kekeh aing mah mau naik pesawat lamun teu jeung si pilot. Pernah orang nanya kan pilot orang mana? Jangan pernah. Tapi ketika kita duduk di atas pesawat, duduk di dalam kursi pesawat, kita merasa nyaman, antang na pesawat. Padahal teu wau saha pilotna. Betul? Masya Allah.
Eta na kursi pesawat ngeunah. Korsina empuk. Pelayana gareun. Eueuh nu monyong. Sumpah eueuh nu monyong. Siswa mah udah dinya. Ya Allah, eta pramugari ku tololna seuri bae, pae seuri bae. Ku tuh terang jeung kula dina lawang ka pesawat teh. Selamat siang Mas. Seurina senyum na aing manis amat. Ku geus nyawa kelemahan kula mah hiji doang aing mah teu kaok da pono geuleuh senyum. Yo hayang mungkus bae. Tuh tinggal orang rasa nyaman duduk di atas kursi pesawat padahal kita tidak mengenal siapa pilotnya. Wa tastarihu fis safina wa la ta'rifu qiblatah. Kita merasa nyaman ketika duduk di kursi kapal laut padahal orang teu wau saha nah kodana. Bapak anteng diuk dina bus murni di Pandeglang ka Jakarta padahal orang teu wau saha supirna. Bisa hees dina kursi bus. Bener kan? Anteng orang dina bus. Herek dina bus. Pertanyaan orang dina dunia ya. Wa kaifa la tastarihu fid dunya wa anta ta'rifu mudabbiraha. Naon alasan orang umat Islam hidup di dunia sieun ada corona? Naon alasan orang umat Islam hidup di dunia sieun miskin, sieun susah, sieun teu nyatu padahal kita sudah mengenal siapa yang mengatur kita di dunia. Sanu atur urang? Allah anu nyiptakeun urang saha? Allah anu nurunkeun corona saha? Allah anu nyageurkeun corona saha? Atuh rek naon kudu sieun sia kasih corona. Heueunya. Heueunya. Heueunya, heueunya. Jadi anehna kebijakan negara yang salah. Ketika wabah corona turun, hei Jokowi, lain masjid anu dikosongkeun, lain pengajian anu dibubarkeun. Ketika wabah turun, dekatan Allah, tingkatkan ibadah, ulah dijauhan Allah, ulah dijauhan ditolong. Ibarat urang diudag anjing galak, ulah lupa, ngacapek-capek, ngadon musruk ya. Betul tidak? Ketika ya anjing galak ulah lupa. Kumaha cara nu paling salamet? Wauhan anu boga anjing. Kudu wau jeung nu bogaan. Lamun urang geus wau jeung nu boga anjing, mah anjing sia galak tah. Cemono bener tuh mau gebek aing. Lamun anjing galak digerokeun ku nu boga nurut moal. Deuketan nu boga koron. Aneh, masjid dikosongkan, pengajian dilarang-larang dengan alasan berkerumun. Maka mohon maaf Bapak ulah khawatir lamun panitia dipermasalahkan ku polisi gara-gara mengadakan kerumunan, saya siap pasang badan. Merdeka dia. Aing pasang badan. Saya siap menerima kalaupun harus masuk penjara gara-gara ngayakeun kerumunan, kiai dari di penjara, saya siap dan tidak akan pernah lari untuk masuk penjara. Siap masuk penjara dengan syarat sel dengan si Jokowi. Saya minta satu sel dengan Jokowi. Kenapa? Karena Jokowi kemarin mengadakan kerumunan di NTT. Betul? Asupkeun aing ka penjara jeung saya eta duaan. Gelut-gelut aing dijawab kagok. Sorok kurung aja jeung aing. Bener kan teu? Yang pernah menang jendol saya tak. Kagok aing. Terus jadi umat Islam tadi korban. Makanya mohon maaf di Rangkas Bitung kemarin ketika PSBB diterapkan oleh Bupati, datang Satpol PP dan Polres ke rumah saya. Motor pengajian yang ibu-ibu perbo. Cek perang Polres Pak Kiai, lebakan sedang zona merah. Cek ulah aing mah teh nyogeut nyobeur we. Murah merah orang segala teh nyogeut aing punya non. Ini Pak Kiai mohon maaf, pengajian diliburkan aja dulu. Dijawab pukulan, Pak Hampura.
Ieu jamaah pula nini kabeh. Hirup lagi teh game over gitu. Mau isu dong pakai kata parah gitu. Terus karunya apa? Menang pahalana saminggu sakali ngajina ge nyaho bener nyaho hapa di genta pakai cara apa nyaho itu. Lamun sampai di prekeling aja tuh jong karunya nini tah. Mana teh balik pacur gitu ke teu menang bekal. Aya mah karunya. Iya sih pakai, cuma kan ini sedang zona merah pakai. Ini yang menjadi masalah bukan ngajinya pakai berkerumunnya. Oh gitu Pak. Itu burung orang tukeran baik. Bapak bubarkan pengajian saya, aing rek lompat ke pasar, dibubarkeun ku aing jelema di pasar. Oh cenah pakai gitu amat. Atuh sarua dikitukeun di pasar aja berkerumun dikitukeun eta. Leukeun jelema pabelit itu di pasar. Bener kan teu? Ayo kurang tukeran di situ Pak, kurang ojolan teh, kurang tugas masing-masing. Bapak bubarkan pengajian saya, aing lompat ke pasar Rangkas Bitung, dibubarkeun ku aing pasar Rangkas. Gimana cenah pakai ngabubarkeun pasar Rangkas? Babari mungkus gas peru kilo-kilo aja begitu. Dibungkus kue kana kardus, ditulisan dina kardus, bom. Yakin kabur kami jalan di pasar itu. Itu itu dia untuk orang gitu. Artinya apa? Nih Pak, mohon maaf. Saya berani berkata seperti ini. Kita berbicara hukum. Lamun rajaban dilarang-larang. Bisi ayat mukulkan teringan. Cek polsek kita, mana yang panitianya? RT, Adit, ini kan nggak dapat izin. Urangna ulah cici, lawan dengan hukum. Koma cara ngelawan hukum? Iya bejakan, saya paling bejakan RT. Bisa RT suka datang. Iya ngomong, Pak, Kapolri yang baru sudah mengeluarkan statementnya, sudah menyatakan secara resmi bahwa izin kompetisi sepak bola di Indonesia sudah diberikan izin oleh Kapolri. Piraku dararia demikir main bola diizinkan, piraku rajaban temenang tolol. Itu mah jawabnya. Beri diketak ngomongna. Lamun ngomong nancan mau sih gitu. Kudu doang ngomong gitu teh. Izin kompetisi bola sudah diberikan izin oleh Mabes Polri. Atuh piraku rajaban dilarang. Di mana otak dia? Ini kena gelut lagi. Betul apa tidak? Ternyata lamun kurang ditinggali apa yang menimpa umat Islam. Iya ciri fitnah dunia satu persatu Allah perlihatkan. Ciri dunia tereng teh ieu. Ciri dunia tereng. Masya Allah. Tereng urut. Mana buktinya? Dunia terbalik. Nu bener dianggap salah, nu salah dianggap. Dunia terbalik. Hingga ada pesan Rasulullah yang mengatakan badiru bil a'mali fitanan ka qifa'il lailil muslim. Tuslihur rajul mu'minan wa yumsi kafiran. Cek Rasulullah dulur rek insaf mah ulah nangguan kolot, pamuda rek tobat ulah nangguan aki-aki mulai dari sekarang sebelum datangnya fitnah dunia yang datangnya seperti datangnya penggalan malam. Datang maghrib, isya, subuh, berani. Datang maghrib, isya, subuh, berani. Singkat. Mana fitnah dunia yang Rasul khawatirkan? Yusbihur rajul mu'minan wa yumsi kafiran. Bakal terjadi di akhir zaman cek Rasulullah. Keur isuk merajin hadir di pengajian anak, keur isuk merapi nutupan auratna, wa yumsi kafiran datang ka penting jadi jablay. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, keur penting merajin tahajudna, keur penting merajin ngajina, rajin zikirna, wa yusbihu kafiran datang ka isuk-isuk jadi koruptor. Fitnah dunia yang Rasul khawatirkan di akhir zaman Kanjeng Nabi, yabi'una dinahu bi'aradin minad dunya. Bakal muncul nanti sekelompok manusia yang tega menjual belikan hukum-hukum Allah, yang tega menjual belikan agama bi'aradin minad dunya demi secuil kepentingan jabatan, demi secuil kepentingan kekuasaan, demi secuil kepentingan rupiah, tega ngejual belikan agama Allah. Mereka merdeka. Perpres nomor 10 tahun 2021.
Celek-celek Jokowi nyen perpres melegalkan industri miras. Nauzubillahi min ieu teu kahati kok ieu aki-aki ngajedog bae. Ceuk aing ge ulah pipilueun meuningna beuh tontrol. Makanya mohon maaf Pak. Saya melihat falsafah manusia di alam dunia itu falsafahnya kayak di lapangan bola. Manusia di dunia persis doang jelema di lapangan bola. Coba bantuan Pak Muda ya, Landri. Eta di lapangan bola aya striker, betul. Aya sayap. Aya gelandang. Aya back. Nu terakhir aya kiper. Striker tugasnya mencetak gol. Sayap tugasnya mengumpan bola kepada striker. Gelandang membantu serangan. Back bertahan. Kiper jaga gawang. Palingan jadi kiper. Palingan. Striker itu diibaratkan presiden. Striker eta presiden. Eta Jokowi kuru-kuru ge striker sih. Yang mengesahkan undang-undang, yang menandatangani perpu presiden. Betul tidak? Yang mencetak gol presiden. Lalu sayap siapa? Sayap itu menteri yang membantu serangan. Lalu gelandang siapa? Gelandang itu gubernur, bupati, camat, lurah, RT. Dan RT mah muridnya gelandangan saya tahu. RT gelandang. You know what I mean? Jadi gelandang. Lalu back siapa? Back itu TNI Polri. Back. Ada kiper sah. Kiper kiai. Nah, Ustadz kiper. Betul tidak? Kiper ngajaga gawang. Anu diperebutkan ku pemain bola naon Pak? Anu diperebutkan ku pemain bola naon? Sabaraha bolana? Itulah dunia. Bola itu ibarat dunia. Barang leutik tinu saeutik bola. Dunia. Pohara ka pemain bola dikepak-kepak bola ti jauh di udah di luhur di sundula. Bener teu? Geus cangkeng mudak eta bola geus meunang disepak deui. Hepan bolongan cek aing. Rek naon di udag-udag eta bola ari bahan disepak deui mah tolol atuh di karungan ku dia. Betul tidak? Dunia model gitu Pak. Padagang isu kene subuh kene geus nabur ke pasar Pandeglang. Tukang ojek geus molotot budak-budak penumpang. Betul tidak? Budak-budak naon? Bola. Budak-budak dunia geus meunang duit diberi ke penumpang. Naon di karungan ku tukang ojek apa dibikeun ka anak pamajikan? Dibikeun ka anak pamajikan. Tukang pemain bola geus meunang sepak deui. Sepak. Betul tidak? Kita lihat bola bergulir di tengah lapangan, tipe gelandang kasayap kan menyerang, tungtung na bola bakal eureun di mana? Di kiper. Bola bakal eureun di kiper. Makanya kiper nangeunahun teu kudu lompatan. Nomor pengguna ge istimewa kiper mah nomor hiji. Nomor 20 mah kiper cadangan. Nomor punggung kiper pasti nomor mahal, nomor cantik. Makanya kiper mah kiai mah ngeunaheun. Teu kudu ajol-ajolan. Tetap silakan Jokowi, Anda jadi presiden, silakan tetap dia rek nyalon mah datang ka kiper. Betul apa tidak? Silakan Anda jadi pengusaha, silakan Anda jadi pedagang, geus boga duit, sukses usaha, sukses dagang, rek ngayakeun syukuran anu diondang saha? Kiper di bae. Silakan Bapak jadi TNI, jadi Polri, naik jabatan, naik pangkat, ngayakeun syukuran, nyieun kejo sabokoko anu tidak ngadong saha? Kiper di bae. Oh, ngeunahkeun jadi kiper mah. Teu kudu lulumpahan, teu kudu mudah-mudah gol.
Tapi ingat, walaupun kiper menang, tugas kiper berat. Tugas kiper berat. Apa tugas kiper? Menjaga keperawanan gawang. Jangan sampai gawang bobol. Betul atau tidak? Yang kedua, walaupun kiper capek, kiper punya aturan yang sangat ketat. Kiper temenang lewat bola di luar garis putih. Betul atau tidak? Lamun kiper lewat bola di luar garis putih, langsung kartu merah 12 pas penalti. Betul? Karena kiper mah tidak nangguan gak. Ayeuna kiper nah hayang nyentak gol. Kiper nah hayang gareup. Kiper nah jadi wapres. Atuh bobol gawang. Nu nungguan atuh rusak agama. Kalau ulama terlalu sering nongkrong di Pemda, ulama selalu sering uring di tempat para pejabat, atuh saha nungguan gawang, kiai saha nungguan gawang, aduh bob. Ini yang sedang terjadi. Iya, itu sedang terjadi. Nah, karena ulama mah geus ngajaga jawab bae, mending nanti tong. Biarkan yang penyerang itu ayam striker, lestari, ayam lurah, anu ngomong kenu gitu mah, ayam pejabat yang lain, kiper mah jedobah. Ternyata namun orang ningali falsafah kadang, ya Allah, tabarakallah, munasabah ya agama akan semakin hancur. Makanya mohon maaf. Ketika setelah Pilpres kemarin, ulah di Rangkas Bitung ditelepon MUI. Ketika ada kunjungan Ma'ruf Amin ke Warung Gunung, ke rumah Jayabaya mantan Bupati Lebak, ulah ditelepon MUI. Pak Kiai, mohon maaf, walaupun kita beda politik, nanti ngomong politik juga di kota ya. Politik mau pola mau tiru loh teh. Mangges pak, begitu. Jauh dipikiran, nyoblos ya. Ya Allah, mana nih? Nanti mungkin nyoblos tuh di mana? Aduh, nyoblos di jeroko bang mau karasa. Tegitu tak adil aja. Nyoblos tuh di mana gitu nah. Artinya gini Pak Kiai, mohon maaf. Ini kan ada kunjungan. Wakil Presiden mau ke Warung Gunung, mau ke kilometer 7, tolong Pak Kiai hadir. Cikula teu geuda bae. Boyana cenah ge, mah cenah boyana. Teu geuda jojong bae. Dikitukeun kula mau henteu jeung Abah Ma'ruf. Ya kula ngaji amin can pernah dipagahan ku si eta. Guru aing lain, naon lain, ditu aing mah teu wajib hormat. Geuda jojong bae. Karena keugeuh bae eta datang ka nu kula. Boyana, imang boyana cenah. Hayang dihadiran supaya orang katingali kompak para kiai Rangkas yang hadir kabeh. Cek ulah hampura mu'i ulama ingat dikitukeun eta kana mantuk anu pernah dibaca ku kula asana dikitukeun asana nyawa bener nyawa salah dikitukeun keur salahna ganti jauh jaman jaheran ini dina itu sebelum teh lah gitu. Nah cenah kiai pan aya dikitukeun asana mah dina kitab tanbih teh tah. Kumaha cenah teh? Baca inventang kalau ditampotkeun bae kitabna. Dia mah kitab lain nangkotna lemari bae. Turunkeun sakali-kali bukaan eta dikitukeun coba mutolaah deui ditukeun sugan aya menang nalek masuk kada inget bae dikitukeun. Aya pesan Rasul melalui Imam Hudzaifah, cek Imam Hudzaifah, iyyakum wa mawaqifal fitan. Qila wa ma mawaqiful fitan? Qala abwabul umaro. Cek Imam Hudzaifah, hati-hati para kiai, para ustad, para santri ulah daek ngadeuketan tempat-tempat fitnah. Ditaros Imam Hudzaifah, apa yang dimaksud dengan tempat fitnah? Dijawab abwabul umaro. Tempat fitnah adalah rumah-rumah para penguasa, rumah-rumah para pejabat, rumah-rumah anggota dewan. Itu adalah tempat fitnah untuk para kiai. Tengah ini BMI. Lamun aing sampai datang ke belah dinya, sampaikan kepada kiai
Kiai Kabupaten Lebah doakeun kula gempor saumur hirup. Amin. Mending keneh gempor daripada kudu datang ke belah dinya. Artinya apa? Disinilah para ulama harus menjaga muruah kehormatan para ulama. Jangan sampai jadikan ulama korban politik. Nah, dari jijik bayi. Inilah salah satu fitnah dunia yang menandai bakal berakhirnya alam dunia. Lamun urang geus yakin dunia bakal hancur, urang yakin manusia nu hirup bakal maut, maka alangkah rugina lamun awak urang hate urang ngayakinan urang bakal maut sementara ibadah urang berleha-leha. Ini kerugian yang besar untuk kita. Maka menghadapi solusi akhir zaman model ayeuna cuma satu, pinuhan masjid, pinuhan majlis taklim, ulah eureun ngaji, terus ngaji. Maka ibu-ibu kudu berperan aktif. Namun ibu boga salaki sebul ngaji, ulah cicing bae jiwir jelina. Jiwir jeli salaki. Ibu hirup di benye teu bermasyarakat kumaha. Ngaji mingguan sepul, bulanan teu daek. Atuh kira-kira kudu gawe ka isin jangan sekolah. Kabel-kabel mah salaki teteh bakal ngomong. Oh, burung kayak nginum ngaji. Ira kayak setahun sekali bae mah. Oh, ira kayak di musim Rajab kayak nginum ngaji. Nginum ngaji Rajaban alhamdulillah. Yang cenah aing mah ngaji nu terakhir bae. Mau lempang paholana. Kunaon cenah kan bisa diharuan ku batur. Nginum ngaji lempang terakhir cenah. Karena terakhir lempang. Teu kabagian tempat, porsi teu kabagian terakhir ya. Kabeneran dieu mah deukeut kandang bae. Deukeut kandang maklum kan kakarak ieu sudah mengaji. Teu nempel eta awak ka jero lumputan teh kikieu. Lu begikian. Teu sadar horeng di jero kandang embe aya embe lalakina. Disangka ku embe ngajak gelut di jeung. Atuh poporosi mah teh telanjang. Batur mah ngaji bak-bak jeung embe setan. Eta peci papinuh teh embe. Tapi hebat kan pelebah babagi berkata menang ke setan. Menang berkata menang. Geus menang berkata mabur setan. Cenah aing ngaji geus saya cenah geus berkat geus meunang atuh balik setan. Karena kakarak menang berkat kan. Eta sapanjang jalan berkat dikodokan ku setan. Maksudna ieu dikodokan mah hayang nyawa posisi daging belah mana ieu. Di sini datang ka imah ieu berkat pasien jeung anak pamajikan. Mah namun geus nyawa posisi daging punah lagi. Begitu datang ka imam mau berkat. Assalamualaikum. Eta pamajikan kok teu kabur ngajawab salam juga kaget bae. Masyaallah ka, kumaha mimiti cenah. Ieu ngaji teh pe ka hulu-hulu cenah. Geus loba ngomong dia cenah. Rasa dia loba ngomong amat cenah. Aing geus ngadenge kana omongan dia aing ngaji ieu cenah. Ieu aing bukti ngaji menang berkat cenah. Geus loba ngomong nyatu dia cenah. Dibuka be terus kejo eta. Begitu muka turun sangu, berat pada lampu. Coba majikan, waduh, kak, kumaha cenah pada lampu. Alah nyatu ieu dia. Moal sasam kana ceu dia nyatu. Geus pasti kana sumut, geus lagi coba cenah. Atuh we saya tenang ieu, geus nyaho posisi daging belah mana geus nyaho. Pamajikan teu nyaho. Jojo bae belok dah. Karena pamajikan teu nyaho, pan salaki nangge lagi, pamajikan meunang laja. Cek pamajikan kan Allah mah ade kakak nu ngaji kakak nu menang ganjaran kakak nu menang berkat kakak mah menang daging kula mah teu ngaji cenah teu menang ganjaran kula mah ngege laja cek semakin ala oh dia aya ge carewe ngomong bae cenah laja pajuk ku dia karena laja ngediakan ku pamajikan mules beuteul aduh ka cenah mules beuteul terus aya ngisi atuh modal anteur ka japoek dianteur ku salakina heuh cenah ka dianteur cek pamajikan kula jauh-jauh ke mana jiukna cek. Heeh, cek melawang ieu naon wae sia. Lu basa lagi anu gua dina naon wae sia. Mana poe gigil kudu nyi. Pamajikan modal ku kebal. Itu beres modal nyangan gayung rek ngisan. Ka cenah gayung lu ka mana ieu? Aya urut aing ke sore mandi. Teu aya cenah ka di kumpar-kumpar itu kapanggih. Aya di dinya. Wah, ka cenah wah. Barang salakina cubak-cabak di hati burirana aya motor. Orang etas gayung dipakai ngaganti oleh ku anakna. Aya di kolong motor.
karena salah kena jengkel mereka pamajikan mana nungguan di lawang WC tadi jengkel burungit dibikeun eta gayung anu aya oli campur bensin teh PRT bikeun ka salah kena ya cenah gayung aris pamajikanana hade sangka salah gayung ngaranna soleh kakaran ngaji sakali ge masyaallah pamajikan bisa buat disiukeun caina disangka cai kubu oli tolong karena poe ge pan teu kadeuleuk hantem bae dipake ngisang oli siuk dipake ngisang karena oli nu dipake ngisang atuh akeul bobogan pamajikan kaluar tina WC bebe jaga suragika sudah kami macina eta kakak tadi mere cai cenah gayung pan dia minta ge gayung kayak lain cai kayak gitu ai mah teu nyaho eta orang oli kan sudah pakai ngisang waduh terus di cenah renyang bobogaan cenah lain naon cenah ulah mah besi tetanus doang kan ngadenge pamajikan besi tetanus khawatir urang ka dasar boga hiji sina tetanus sakali pan nganggur urusan eta cek salah kita waduh bahaya urusan itu geus aya mah kieu bae mumpung can kajero mumpung can parah anak jauh wayahna dia ka kamar ngadakak dia mah wae disorotan mana nu tetanusna lompat ka majikan ka kamar nurut ngadakak di kamar disusul ku salakina maksudna merek dipariksa Pak mana nu tetanusna begitu cuak cabak neangan baterai teu boga HP teu gablek mondok kana kantong jepris maklum pan-panitia meurang ngahurunkeun korek deukeut teuing kira-kira begitu korek hurung cepluk ka huruan atuh oli campur bensin nyamber langsung ka huruan atuh beker sabeujing ka huruan kadang itu kerajaban naon dak ka huruan terminal aing ka huruan karena ngadenge terminal kahuruan atuh nu rajaban bubar kabeh panasan hayang nyaho terminal nu kahuruan sakitu anu kapiah teu mudah-mudahan manfaatna anu leres eta hidayah ti Allah anu lepat tina ka depan beribadah hampura karena terminal geus kahuruan mudah-mudahan ieu perkumpulan urang aya dina ridha Allah Subhanahu wa taala sakitu anu kapiah teu akhir kalam hadani Allah wa iyyakum ajmain summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.